Gunakan pikiran aja ketika makan, ketika minum. Kumaha nginum jeung makan orang supaya jadi ibadah anu bernilai di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Haratil afkaru fi qudrati man qad hada nasublana azza wa jal. Haratil afkaru fi qudrati man wa fi ba'dhin nusakh fi hikmati man qablana qad hadana sublana wa fi ba'dhin nusakh qad hadana subulan azza wajal. Haratil afkaru ay tahayyaratil afkaru, bingung pirang-pirang pemikiran manusia. Semua pemikiran manusia itu bingung. Semua pemikiran makhluk itu bingung. Fi qudratiman, dina kekuasaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Qadhadana yang mana Allah Subhanahu wa ta'ala telah menunjukkan kepada kita subulana ka pirang-pirang jalan kami anu hak, ay subulana al haqqoh, jalur-jalur kami anu hak, jalur-jalur kami, jalan-jalan kami yang bisa menyampaikan kami terhadap ridhona Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya sakabe jelema bingung dengan kudrahna Allah Subhanahu wa ta'ala, dengan kekuasaan Allah Subhanahu wa ta'ala, dengan hikmah Allah Subhanahu wa ta'ala. Di antara hikmah ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala, ba'duha azharuha li ba'dhi ibadihi, sebahagian hikmah aya anu didahirkeun ku Allah kana sebahagian hambana, sebahagian hikmah aya anu ditutupkeun ku Allah Subhanahu wa ta'ala, disembunyikan yang teu didohirkeun ku Allah ka sebahagian hambana Allah Subhanahu wa ta'ala. Kadang ia dibere ngerti hikmah, ieu nu ieu teu dibere, ya seperti itu. Nah, dan hikmah itu tidak bisa moal bisa kahimpun secara keseluruhan. Moal aya jelema anu ngarti kana sakabeh hikmahna Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya cuman ya nu dibukakeun ku Gusti Allah itu sebahagian daripada hikmahna Allah Subhanahu wa ta'ala. Paham? Sebahagian hikmahna Allah Subhanahu wa ta'ala. Aya jelema kabeh bingung. Jelema kabeh bingung. Dina naon cenah? Dina ieu, dina naon? Dina pikiran sakabeh jelema bingung dina kudrohna kekuasaanna Allah Subhanahu wa ta'ala. Bingung. Sampai gerak pikiran ku urangnya. Urang tong waka mikiran nu jauh-jauh lah. Awak urang we dina awak urang. Berapa juta hikmah anu disimpen ku Allah Subhanahu wa ta'ala dina awak urang. Berapa juta rahasia anu disimpen ku Allah Subhanahu wa ta'ala dina naon? Dina awak urang. Urangnya awak urang ya urang. Mendek di pikiranku urang. Panon urang, ceuli urang, lidah urang, berapa lubang dina lidah. Allah Subhanahu wa ta'ala nyimpen kekuatan dina lidah sehingga bisa mendapatkan rasa anu berbeda-beda. Ya lubang lidah. Berapa ribu sel otaknya simpen ku Allah Subhanahu wa ta'ala dina otak urang coba.
ya dengan otak anu terbatasnya, dengan otak anu terbatas kieu segumpal otak tapi tingali ya memori anu tanpa batas ini, ribuan ilmu, jutaan ilmu bisa ditampung ke otak manusia, bahkan jutaan ilmunya, jutaan materi ilmu itu bisa tertampung di naon, di belakang, di otak belakang, dan jadi masuk kuwatul hafidhah. Oh bayangkan ya, karena mun di pikiran itu tahayyaratil afkaru fi qudratiman qad hadana sublana azza wajalla. Makanya ahwal Allah itu kan laisat pitokotina, itu di luar kemampuan urang. Moal bisa aina urang naon, urang aina naon moal kaonon, moal kapikiran ku otak urang, moal kapikiran ku otak urang. Ieu nya hayal harotil afkaru fi qudratiman. Nah, makanya ya pentingnya palabah dia kurang kudu terus ditafakuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala. Nah, cek Allah tafakkaran, cek Nabi tafakkaru fi ala ilah wala tatafakkaru fi fillah. Geus ente bertafakur dina nikmatna Gusti Allah anu dianugerahkeun ku Allah ka aranjeun kabeh. Kade ulah bertafakur dina zat Allah. Tak boleh bertafakur dina zat Allah Subhanahu wa taala. Naon sababna? Sebabkan kullu ma yakhtur fi qalbi, kullu ma yakhtur fi fikri. Setiap perkara anu kabayang, anu terlintas dina hati anjeun, terlintas dina pikiran anjeun, fallahu bi khilafi. Allah itu kan berbeda dengan apa yang terlintas dina pikiran anjeun. Allah itu di luar pikiran anjeun. Allah di luar otak anjeun. Makanya otak itu yang geus Allah mere pikiran itu kade. Lain jang supaya orang berpikir dina zat anu nyiptakeunana. Tapi Allah memberikan pikiran supaya kurang digunakan, supaya kurang digunakan dina tempatna. So, di mana Allah mengucapkan ieu wajib, ieu sunnah. Nah, karena kurang gunakan pikiran urang. Istakmil fikrok, gunakan pikiran anjeun. Bagaimana cara orang alus ngalaksanakeun kewajiban jeung pasunatan. Di mana Allah mengatakan naon? Mengatakan hadza masalan haram wa hadza makruh, ieu haram, ieu makruh. Istamil fikrok, ayo gunakeun pikiran anjeun. Kaifa tajtanibul anil muharram wa tabtaidu anil makruh. Kumaha carana anjeun bisa menjauhi perkara anu diharamkeun jeung anjeun bisa menjauhi kana perkara anu dimakruhkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Nah, ketika Allah membolehkan, ketika Allah membolehkan karena hiji perkara, Allah memperbolehkan makan, Allah memperbolehkan minum, ayo silakan kurang makan minum, tapi tetap gunakan pikiran aja ketika makan, ketika minum. Kumaha minum jeung makan orang supaya jadi ibadah anu bernilai di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dahar jeung minum itu jang moal aya pahalana urang. Tapi dengan niat anu kholiso, dengan niat anu hasanah, dengan niat anu bagus, orang makan jeung minum bisa menang ridhona Gusti Allah. Nah, palabahnya karak gunakeun pikiran urang. Sok istamil fikrok, gunakeun pikiran anjeun. Kaifa taktasibul halal, kumaha anjeun bisa mengkasab anu halal. Wa kaifa tajtanibu anil haram, kumaha anjeun cara menjauhi makanan anu haram. Ara kagunakeun pikiran. Nah, penting pikiran itu kan ditimbang dengan timbangan syara. Wastamil fikroka fima tajlibu lakan naf'an au khairon wa li nafsika fima tajlibu fihi naf'an au khairon li nafsika au li ghairik. Nah, terus gunakeun ku anjeun pikiran anjeun pima dina perkara anu mana tajlibu anjeun bisa narik fihi dina perkara tersebut kemanfaatan kebaikan baik pikeun diri anjeun maupun pikeun selain anjeun. Wastamil fikroka fima tadfa'u syarran au dharran an nafsika au an ghairi. Terus gunakeun pikiran anjeun dina hiji perkara anu mana anjeun dengan perkara tersebut bisa nolak naon? Bisa nolak bahaya, bisa nolak kagorengan, bisa nolak madarat baik tina diri anjeun ataupun ti
luar anjeun, ti selain anjeun. Nah karena ngagunakeun pikiran pelebadinya. Makanya pikiran itu gunakeun, sok khidmat ke urang nya. Pakikeun khodam, pakai pelayan jang diri urang pikiran itu. Teu meunang orang mengandalkan pemikiran urang. Menghebatkan pemikiran orang, mengandalkan pemikiran orang. Orang naon? Menganggap bahwa pikiran orang ieu. Orang dengan pikiran naon? Pikiran ieu anu mampu. Naon? Anu mampu memberikan pengetahuan ka urang. Pikiran ieu anu mampu bekerja masalah. Anu mampu bekerja, anu mampu menghasilkan segala sesuatu. Itu nggak boleh. Jadi pikiran itu ngahajak ku Allah ditaklukkeun jang anjeun. Allah menciptakan pemikiran jang anjeun. Ditaklukkeun jang anjeun supaya naon? Supaya ku anjeun digunakeun eta pemikiran di mana? Dina urusan Allah. Di urusan pikiran ulah digunakeun dina itu supaya ku anjeun digunakeun pemikiran eta pi amrillah dina urusan Allah Subhanahu wa taala. Tadi carana kitu. Makanya lah cara pemikiran-pemikiran itu sok dipakai naonnya, dipakai mikiran dat Allah itu wah bahaya. Harotil afkar, bingung pemikiran. Fi kudratiman qadhadana sublana azza wajal. Harotil afkaru fi kudratiman qadhana sublana azza wajal. Bingung otak, bingung pemikiran. Nah kekuasaan Allah Subhanahu wa taala qadhadana yang mana Allah ini telah menunjukkan kami sublana karena pirang-pirang jalan kami. Azza wajal, Allah maha gagah, Allah maha mulia. Apa yang ngaca Abu Bakar Siddiq kumaha al idrok huwa adamul idrok. Hakikat ngerti na orang ka Gusti Allah itu ketika orang ya tidak tahu. Berdasarkan orang itu semakin anu nyaho kana zat Allah itu kan cuma Allah. Nyaho kana zat Allah itu cuma Allah. Pengenalan orang ka Gusti Allah Subhanahu wa taala intina naon? Intina supaya orang lebih dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Supaya orang lebih semangat dina ngalaksanakeun hiji perkara anu ngadeketkeun urang ka Gusti Allah. Nah itu. Itu inti makna daripada orang kenal urang ka Gusti Allah. Nanti semakin dekat jeung Gusti Allah, semakin orang aina merindukan Gusti Allah, semakin orang aina dawam nya lisan urang teu eureun baseuh terus. Ku inget ka Allah Subhanahu wa taala. Zikirnya terus memuji Allah Subhanahu wa taala. Terus akhirnya ketika orang naon, ketika orang mendapatkan tasrif di Allah Subhanahu wa taala, orang kedatang aina sifat naon, ketika orang mendapatkan naon, mazahir sifat jamalna Allah, seperti orang mendapatkan nikmat, mendapatkan sesuatu anu mentak bunga hati orang, atau Allah nurunkeun mazahir jalalna ka urang. Ini orang mendapatkan naon sifat-sifat anu hal-hal anu teu dipikaresep ku nafsu urang. Nah, itu intina orang supaya naon? Supaya benar-benar alus tumarima ka Allah Subhanahu wa taala. Alus tumarima ka Allah Subhanahu wa taala. Nepi ka urang nyampe kana bahad za qata'mal iman man radhiya billahi robba. Orang anu ridho dengan aturan Allah. Jelma ridho Allah sebagai pangeran anu ngaturna. Jelma ridho nya sebagai non ridho ku Allah sebagai pangeran anu ngatur anu ngatur urusanana, nu ngatur awakna, nu ngatur kehidupanana, nu ngatur ekonomina, nu ngatur rumah tanggana, nu ngatur kehidupan duniawi jeung ngatur kana kehidupan ukhrawina. Ridho tah masalah, seneng dengan peraturan Gusti Allah, bener-bener ridho dengan Allah Subhanahu wa taala. Ketika mere nikmat orang ridho ke Allah, ketika mere ujiannya tetap orang ridho ke Allah Subhanahu wa taala. Nah maka orang itu akan zaqatul iman, itu akan mencicipi manisna iman. Anu mana manisna tersebut, manis iman eta tidak akan hilang dengan pahitna kehidupan. Manisna iman itu jang moal mentak leungit, moal lebur, moal hancur, moal sirna. Kunaon cenah? Ku pahitna kehidupan moal. Ya zaqatul iman man radhiya billahi robba. Itu inti daripada naon? Inti daripada orang ma'rifat ke Allah Subhanahu wa taala. Inti daripada orang ma'rifat ke Allah Subhanahu wa taala. Nah, ieu nilai iman, kadar-kadar iman, ieu nilai-nilai iman anu wajib ditanamkeun, wajib dipasang dina hate urang.
wajib eta nilai-nilai iman. Tidak boleh orang keluar tidinya. Paham? Harotil afkaru fi kudratiman qad hadana sublana. Naon cenah? Azza wajal. Allah Rabbuna Karim. Ayo bertafakur ya dina ciptaan anak Allah. Jangan dina zat Allah na. Bertafakur ya dina ciptaan Allah. Lain dina sifat-sifat Allah. Nah, terus dina ciptaan-ciptaan anak. Sebab Allah itu mual kaliputi Allah jeung sifatna mual kaliputi ku pemikiran. Moal. Maka kumaha? Ya urang geus bertafakur dina asar bekas pengaruh daripada sifat-sifatna Allah. Mana ya asma ta ieu? Ciptaan-ciptaan anak model mana orang bertafakur di langit dengan segala bentang-bentang waya di langit, matahari na jeung gerakan-gerakan bentang na, gerakan matahari na, gerakan bulana. Ayo tafakuran ku urang palebadi. So, tafakuran ayeuna ku urang di bumi na Allah tafakuran. Bima fiha dengan segala sesuatu anu aya di bumi, bin jibaliha tina gunungna, wa anhariha naonna di cenah terus sungai-sungaina nu ararinda, wa bihariha lautan-lautanana, terus wa asjariha tatangkalan-tatangkalanana kabeh ye, hayawanatiha binatang-binatangna nya sok atuh ma'adiniha ma'din-ma'dinna pertambangan-pertambanganana sok nya ya pikiran ye ya bahan jang naon ye bahan jang urang mengenal ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Paham? Itu tanya. Nah, mual aya nu terjadi, mual aya nu bergerak satu biji atom pun, sagede biji atom pun mual aya nu bergerak di alamna Allah Subhanahu wa ta'ala. Angin terkecuali bagi Allah Subhanahu wa ta'ala dina eta segede biji atom. Di situ ada hikmah anu luar biasa, hikmah anu dalatun ala ummati, hikmah anu naon? Anu duduhkeun kana azamahna kana keagungan jeung kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Makana kumaha haratil afkaru fi qudratiman qad hadana sublana azza wajal. Paham? Mal bisa urang ayeuna naon? Meliputi ka Allah Subhanahu wa taala. Qad hadana sublana azza wajal. Nah kalau naon awalam yang duru fi malakutis samawati wal ardi, banyaknya ayat-ayat Allah naon anu nuduhkeun anu mengajarkan orang kudu tafakur. Wa fi anfusikum afala tubsirun, sarua dina awak urang oge sarua terus tafakuran nya. Nah, maka lamun aya kalimat-kalimatnya anu ngajakeun tafakur, oh berarti itu naon ieu Allah Subhanahu wa taala itu mengingatkan karena nilai-nilai keimanan anu wajib ku urang kudu ditingkatkeun nilai keimanan, ditingkatkeun nilai keimanan palebadinya. Min ayati an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Ayo surnya wa min ayatihi min ayati manamukum bilaili wa ibtigaukum bin nahar dan sebagainya. Jadi aya bahasa wa min ayati itu adalah naon cenah? Itu naon ajakan tafakur. Ajakan Allah untuk meningkatkan nilai-nilai keimanan, kemarifatan orang terhadap Allah Subhanahu wa taala. Kan seperti itu. Maka kan bab tafakur itu di mana? Ya dina sakabeh perkara anu diciptakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Dina sakabeh perkara anu dina nikmat-nikmat nu dianugerahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Makana jang ieu nya kabehnya teu aya perkara nu terjadi di alam dunia angin terkecuali intina Allah itu rek memperkenalkeun dirina ka urang. Cenah? Allah rek memperkenalkeun dirina ka urang. Maka ayo kenali dengan kejadian apapun ya kenali Gusti Allah. Mendatang ke orang segala sesuatu anu orang teh seneng ya kenali Allah dengan sifat bagirna, sifat ihsan, sifat albar, sifat al-muhsin, kenali ku urang. Lamun Allah keur ngadatangkeun sifat-sifat anu hal-hal anu teu dipikaresep ke urang, anu teu disukai ku urang, masalah gering, ya, teu boga duit dan sebagainya, maka kumaha ya tetap kenali ku urang sifat jalalna Allah Subhanahu wa taala. Allah teh sifatna naon cenah? Al-Qahhar, Allah sifat Al-Jabbar, Allah sifat Al-Abdor. Kan aya itu sifat-sifatna. Sifat Al-Mani yang tidak memberi itu kenali.
Ya, orang kudu mengenal ka Gusti Allah itu, orang hayang jadi jelma khusus, ya kudu mengenal ka Gusti Allah itu secara umum, ya. Ya, dengan segala sifat kesempurnaan Allah, baik sifat jalalna Allah, sifat gagahna Allah, jeung sifat non, sifat jamal, sifat indahna Allah Subhanahu. Paham teu? Pahamnya? Itu non makna daripada harotil afkaru fi kudratiman qad hadana sublana mada? Sublana azza wa jalla. Katabal mauta alal khol. Makanya tafakur itu tafakur itu kan ibadah gede, ya. Itu salah satu di antara ibadah istimewaan Abu Darda kama jaa fil hadis itu adalah at-tafakkur. Macam at-tafakkur, tafakkur sa'atin khairum min qiyami lailatin. Tafakkur 1 jam itu lebih bagus daripada udang 1 peting. Anu tafakkur sa'atin afdalu min sittina Abdul min ibadati sittina sana. Jadi tafakur 1 jam itu ini tafakur anu yusiluka ilallah, tafakur anu bisa menyampaikan anjen ke Allah, mengenal ke Allah itu lebih bagus daripada ibadah genep 10 tahun anu mana anu henteu nyampaikeun ibadah henteu nyampaikeun ke Allah Subhanahu wa taala. Da kan gitu hasil ma'rifat teh jang imatina nilai tafakur wa imatina nilai ibadah ngan anu di mu'tabar anu diiktibar direken ku para arifin bahwa nilai ma'rifat itu anu direken adalah ma'rifat anu hasil tina ibadah. Maka diibaratan ku Allah dina wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, maknahu ay illa liya'rifun. Loh kenapa ma'rifat ditabir dengan ibadah? Karena al ma'rifah al mu'tabarah, ma'rifat ka Allah nu direken itu adalah an-nasyiah anil ibadah, ma'rifat anu timbul tina ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Ngan ibadah moal ngabuahkeun ma'rifat lamun teu masuk kana jalur ubudiyah. Anjeunna ibadah moal masuk moal ngabuahkeun kana ma'rifat lamun teu masuk kana jalur ubudiyah. Naon ubudiyah teh itu ibadah itu semata-mata penghambaan orang ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Itu tidak mengharapkan apapun terkecuali nilai penghambaan, penghinaan orang terhadap Allah Subhanahu wa taala. Jadi ngadohirkeun orang hina ka Allah, butuh ka Allah, lemah ka Allah, apes ka Allah, itu ubudiyah. Nah, kita karak ibadah anu bisa ngabuahkeun kana ma'rifatnya teh ubudah. Nah, cenah ubudah ikhlas jeung ma'rifat itu ikhlas ma'rifat itu sama saja. Ikhlas ma'rifat itu buah daripada naon cenah? Buah daripada ibadah anu melalui jalur ubudiyah. Tapi ibadah anu lepas tina ubudiyah mah lain karaka ngabuahkeun kana ubudah. Karaka ngabuahkeun kana haldun nafsi, naon? Bagian keuntungan anu buat kembali kana pribadinya. Paham? Intinya tafakur itu penting jah. Makanya tafakur itu pikir itu hajul akli. Tafakur itu adalah hajina akal. Di cara hajina akal ya tafakur. Wallahu a'lam.